Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Amma ba'du. Puji sinar syukur mengurang sami-sami panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam mugia salamina dilimpahkeun ka Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi anu bakal nyafaatan ka saluruh umatna. Nabi anu ngarindukeun urang sadayana. Buka orang merindu kantenya ya. Tapi Rasulullah rindu hiji waktos Najunarium sareng sahabat Rasul nyarios, saya sedang rindu kepada saudaraku. Kemudian sahabat itu bertanya, saudara yang mana Rasulullah SAW? Kan saya adalah sahabat-sahabatmu. Saya ada di sini bersamamu dan saya selalu mendampingimu. Sahabat-sahabatmu. Sadayana sahabat-sahabat bu tong bujeng-bujeng anu tos lami lebet agama Islam. Anu nembe lebet agama Islam oge kataatanana sareng kasetiaanana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat teu tergoyahkan. Sapertos urang alhamdulillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anjeun mah sahabat-sahabat kami. Anjeun mah anu ngadukung perjuangan kanggo tegaknya agama Islam. Tapi anu dimaksud saudara-saudara kami nyaeta jalmi-jalmi anu iman ka Allah sareng ka Rasulna, padahal Rasul parantos teu aya. Kalau berkurang sadayana, jadi kurang sadayana itu dirindukan ku Rasulullah SAW. Mudah-mudahan we gayung bersambutnya punya Rasul rindu, orang oge rindu. Upami orang ngawas sholawat sinyalna mudah-mudahan parantos aya ka Rasulullah SAW di Taman Raudhah itu di Madinahnya makam anjeunna. Nah kita paling tentu upami di emutan orang kumaha sholawat seueur nu sholawat kitu. Terus upami saya channel mah kita nami urang terus di-save ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku malaikat anu ngase upami di HP teh mah paling tentu setelah HP-nya nomor salat tolong salawat ieu namina katinggal si ieu salawat. Paling urangna parantos rutin ngadawakeun salawat nah sadinten 10 kali sadan anjing-anjing itu berarti urang terus aya nami aya lis. Lamun dilogikakeun kurang siga nama sapertos SMS lainnya SMS di ieu itu lalu kalau alam Allah anu nutupunnya mun upami urang tos ngagaduhan dawam salian ti ngaosna dina waktu salat ada ngagaduhan dawam enjing-enjing 10 sampai 10 dan insyaallah upami jalmi anu ngadawakeun sholawat minimal enjing-enjing 10 sareng sampai 10 bakal disapaatan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta janjina. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal disapaatan. Da sadayana oge peryogi ku sapaat nyebutnya peryogi ku sapaat. Urang upami teu gagaduhan sapaat mah walau di antara orang-orang kene oge tiasa nyapaatan kanu sanes. Di antara abdi ibu-ibu tiasa salah satu nyapaatan kanu sanes. Nah, kunaon cenah nyapaatanana anu soleh tiasa nyapaatan kanu soleh. Di antawisna anu hafal Quran. Anu hafal Al-Quran temuran kali urang ayeuna aralih mudah-mudahan janten hafal Quran. Penghafal Al-Quran biasanya nyapaatan ke-7
kaluhur sareng kahandap. Kaluhurna aki buyut gitunya panginten. Kahandapna oge kaputer-puter biasa nyapaatan. Eta 7. Mudah-mudahan di antawis putra-putri urang aya anu dicetak janten penghafal Al-Qur'an. Atanapi janten ulama anu besar. Bade ulama fikih, bade ulama tafsir, bade ulama naon eta oge biasa nyapaatan. Tentang bujung-bujung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku Rasulullah biasa jalmi anu soleh, jalmi anu hafal Al-Qur'an biasa nyandang anu sanesna. Tapi tanggus nabi eta kuridho Allah Subhanahu wa taala margi sapaan anu pangagungna nyaeta ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeun ararasul ka surga lain karena amal anjeun. Urang ngaraos tos gaduh amal anu seueur, tahajud tara kalangkung, sedekah tara kalangkung, salat sunat diraha wae. Nah eta anu bakal ngajamin urang lebet ka surga. Sanes nya anu bakal ngajamin ka urang sadayana lebet ka surga nyaeta rahmat Allah Subhanahu wa taala. Teu aya anu biasa ngalebetkeun hiji jalmi ka surgana Allah angin ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ku rahmat Allah Subhanahu wa taala margi amal urang tong bujeng-bujeng ayeuna ukur kieu Bu, anu wajib bungkulnya. Aya jalmi anu ibadah ratusan tahun, hiji jalmi anu soleh ibadah ratusan tahun, 300 tahun pun ibadah teras-terasan anjeunna henteu bergaul sareng jalmi-jalmi anu sanes, henteu ngagaduhan istri. Tuhuna khusus ibadah ka Allah. Sareng ku Allah disayogikeun di hiji hutan pohon apel. Eta ahli ibadah teh upami ngaraos lapar name cengkat kitu nya kawa nyandak buah apel teh dituan. Upami aya kaperyogian panginten buang hajat sareng abdas batal neme cengkat terus ibadah ka Allah Subhanahu wa taala salami 300 tahun. Urang mah neme oge sabaraha taun sareng sabaraha jam dewa ibadahna nya punya. Seseueurna mah urang mah amalna ari ibadahna mah sakedik wengi seueurna naon urang Bu. Ibadahna mah sakedik atau salat isya mah atos we boleh ya. Iman teras-terasan 300 tahun ibadah siang sareng wengi netepan sampai netepan wirid ngaos Quran segala rupi 300 tahun. Kalau istirahat sakadapan. Parantos dongkap ajalna malaikat Israil dongkap. Wahai ahli ibadah, kami ayeuna rek nyopot nyawa anjeun lantaran waktu anjeun tos seker dajal anjeun ya dajal. Ajal cuma dajal. Seueur berapa ciri-ciri dajal bener bener sebenarnya dajal gitu. Mudah-mudahan urang masih ditebikeun dina dajal. Ajalna parantos dugi. Ajal teh naon Bu? Ajal teh naonnya? Kah? Ajal teh naon Bu? Naonnya ajal teh? Ajal teh hartosna batas waktu. Batas waktu. Jadi dibatas batas waktu kira. Batas waktu kira hidup di alam dunia. Ayeuna ulama-ulama parantos dicanangkan punya. Upami urang bade ngaromak bumi barang berharga dicanangkan alatannya Bu. Diberikan aya TV dicanang, komputer dicanang, HP dicanangkan, mobil arantik dicanangkan. Rupina Allah bade ngaromak bumi kemudiannya
intan-intan adalah ulama-ulama di sana. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uh. Allah tidak akan mengambil ilmu, mengambil sesuatu dari seseorang dengan dicomot gitu, dicanak ilmu terus ayat di negeri. Tapi dengan cara apa tuh Allah menghilangkan ilmu di muka bumi ini? Yaitu dengan mematikan ulama, dengan mewafatkan ulama, sehingga tinggallah di muka bumi ini adalah orang-orang yang tidak berilmu, orang-orang anu bodoh. Nanti jantankan putra putri orang anu balalinda supados diseer. Sehingga orang-orang mendengarkan atau meminta fatwa kepada orang-orang yang bodoh, yang tidak sesuai dengan keilmuannya. Maka Allah wafatkan satu persatu ulama-ulama orang. Kalau yang komunitas dia hiji-hiji bu hadis Rasul teh parantos nyata. Kapungku Rasul bersabda kieu, ayeuna hiji-hiji parantos nyata. Sesungguhnya Allah tidak akan mengambil ilmu dari seseorang kecuali Allah dengan mengambilnya dengan cara mematikannya. Dina Januari wae tos aya hampir 20 ulamanya, 20 ulama anu ngantunkeun. Eta ulama-ulama besar anu girohna anu semangatna tinggi ka jihad di jalan Allah. Ulama-ulama ulama anu laras memperjuangkan agama Allah aya anu ieu parantos jantan hiji-hiji ku Allah dicanakan. Ajal teh batas waktu. Saur malaikat Jibril anjeun geus nepi kana ajal anjeun ayeuna kuring rek nyopot nyawa anjeun. Cek eta di ibadah mangawai Jibril anjeun rek nyopot nyawa kuring. Tapi bejakeun heula ka kuring di surga mana kuring ke bakal cicing. Di surga mana kuring bakal cicing. Lantaran kuring cenah ibadah terus-terusan 300 tahun teu eureun-eureun. Da kuring mah hayang surgana Allah. Jeung kuring mah cenah ibadah teh suka surga teh lantaran ibadah kuring anu geus 300 tahun. Pasti kuring bakal diasupkeun ka surga lantaran kuring ibadah. Cek malaikat Jibril, jadi anjeun asupna ka surga teh karena Allah atau karena ibadah anjeunnya? Karena ibadah kuring. Karena kuring teh ibadah mah Allah malah ngasupkeun kana surga. Terus malaikat Jibril ngadugikeun ka Allah Subhanahu wa taala, wahai Allah, bahwa eta jalmi teh bade dicandak ajalna teu batas waktuna nyawana nyuhunkeun ditunjukkeun heula surga anu mana nu bakal dipasikeun. Saur Allah tajong we ka neraka. Maka ditajong ku malaikat Jibril ka neraka, dicabut bari diaclengkeun ka neraka jahanam. Nauzubillah min dzalik. Ieu hadis Rasul, tapi hadis Rasul ieu mangupikeun ibrah pembelajaran ka urang sadayana. Rasul mah parantos terang sateacan kejadian, Rasul mah da parantos kasihan terang ku Allah Subhanahu wa taala. Yang ke bakal aya anu kieu gitu. Terus kejadian ayeuna upami Rasulna sanes asli Rasul moal mungkin neraka. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah yang diutus Allah Subhanahu wa taala sadayana oge nyata. Terus kata jalmi diangkat ku Allah Subhanahu wa taala, ditaros. Hei kipulan, anjeun ibadah salami 300 tahun. Salami 300 tahun. Terus anjeun cenah ayeuna dikanarakakeun.
Naon anu ku anjeun dirasakeun? Saur eta jalmi, ampun ya Allah, abi teu kiat lebet ka narakana Allah. Nah, cenah abdi teh pan ibadah 300 tahun teras-terasan, tapi ayeuna lebet ka neraka. Saur Allah, cik Jibril hitung cenah kanikmatan anu ku kami dibikeun ka eta jalma eujeung ibadah atanapi nilai ibadah na eta jalmi salami 300 tahun. Malaikat Jibril walau kumaha catetanana mung ngetang kanikmatan ti Allah tinu sabelah mata unggul, tina sabelah soca unggul. Lawitan juga ibu soca kedah dibentakkeun ngicep sabaraha kali ngicep samanya kedah dibayar atanapi henteu gratis teu karaos. Terus paningalna eta di sabelah soca paningalna pawena nyeri soca bapan sok sanaos sakedik nyerina tapi karaos tapi bisa didinten rupa menuju sehat karaos atanapi henteu soca sareng paningalna biasa ngabedakeun mu acuk beureum acuk hejo acuk koneng anu acuk hideung itu nikmat sadayana ti Allah Subhanahu wa taala. Biasa ningal anu indah, biasa ningal anu awon, biasa ningal segala rupi. Dietang-etang ku malaikat Jibril, nilai ibadah eta hamba anu salami 300 tahun teh ngan kurup kamu mayar kanikmatan tina sabelah soca. Berarti lamun urang pada nembus surgana Allah ku ibadah urang 900 tahun teh Bu. 900 tahun mancekap hiji soca 300 tahun, dua soca 600 tahun. Dacan lamai, dacan pangamuk, dacan panangan. Jadi saur Allah cukup untuk nikmat kami keur anjeun. Saur eta jalmi teh tercekap ya Allah. Kamu bujeng-bujeng kamu surga na Allah Subhanahu wa taala, kamu nyumponan anu aya dina dirina oge moal cekap kamu nembus kana nikmat Allah ku ibadah 300 tahun. Jadi naon atuh anu bakal nganterkeun anjeun ka surga na Allah nyaeta rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kurang Allah Subhanahu wa taala. Lalu pada orang ngadoa, geus teu panjang-panjang oke. Ngadoa teh ya Allah, pasihan abi rahmat anu kakeun ti Gusti. Upami rahmat Allah parantos dipasikeun ka eta jalmi naon anu disuhunkeun pasti bakal kalaksanakeun. Rahmat mah budak teu ditentukeun ku urang. Lamun nyuhunkeun hiji hiji benda atau hiji sesuatu berarti makan hiji. Misalkan dia ibu teh ngagaduhan putra aya menuju di pasantren atau menuju sekolah. Tegaduh buku, sepatu tegaduh, pulpen tegaduh, garupi tegaduh misalkan ya mah kamu SPP tegaduh. Pan hiji-hiji nya punya disebatan ya Allah. Putra abdi teh menuju sekolah, pasihan pulpen, pasihan buku, pasihan sepatu, wah terus disebatan sabaraha meniteukeun gitu. Sabaraha maneh teh disebatan hiji-hiji. Cekapoe ya Allah. Pasihkeun rahmat anjeun ka abdi, abdi nuju ngagaduhan putra nuju milari ilmu. Eta ku Allah bakal dipasihan mangrupi-rupi. Jangan teu pulpen unggul, teu buku unggul, buah dipasihan kecerdasan anu bersifat ganda. Allah anu langkung meuningna. Rahmat Allah mah luas. Rahmat Allah luas. Sedangkan orang ngadoa ulah dibatasi. Iman kan mah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Janten ancal teh hartosna batas waktu. Janten upami urang parantos ugi kana batas waktu urang eta teh moal aya anu tiasa ngangkekeun ke samenit deui. Ke
Oke, 2 menit berikut biasa. Seperti Nabi Musa kan Bu, Nabi Musa didongkapan ku malaikat Israil. Protes anjeunna. Nah, cenah teu ngawartosan ka kami. Kami kan geus nyarios lamun rek nyaman nyawa kami, wartosan heula ti anggalna. Sur malaikat Jibril unggal poe oge kami ngawartosan. Naon pun wartosan malaikat Jibril, malaikat Israil ka urang. Unggal dinten malaikat Israil teh ngawartosan cenah ka urang. Yang urang teh bakal dicatat. Nyata aya anu pupus. Aya anu pupus teh eta ngawartosan ka urang. Yen urang oge bakal sapertos aranjeunna. Tadinya punya pas nyangkut ajal ajal karena dajjal. Mudah-mudahan deh orang sih mikirnya dina dajjal. Ciri-ciri dajjal tos seueur ayeuna. Tos di persiapkeun ku jami-jami anu bade nak nyambut dajjal. Nah, ya cenah jami anu bade nak nyambut dajjal seueur. Jalmi anu nyambut dajjal teh nyaeta jalmi anu teu beriman ka Allah Subhanahu wa taala. Jalmi anu teu bertuhan, atau anu teu ngagaduhan agama anu bebas. Ta eta jalmi teh tos mempersiapkeun kanggo kadatangan si dajjal laknatullah. Lagi si dajjal teh ayeuna teu siap-siap bade kaluar tina panyumputanana lantaran Rasulullah SAW tos ngantunkeun 1442 kapengker dinya tahun kapengker tos bade nya sarebat tos bade 1500 benernya tos bade 1500 tahun. Dan si Dajjal parantos tos siap-siap. Ayeuna pan sungai anu aya di Israel tos saha. Tos ciri-ciri bade kaluar Dajjal. Bade kaluar Dajjal. Terus di eta pohon kurma tos kering. Eta Dajjal teh siap-siap daina pasukan lagi parantos dipersiapkeun ku jalmi-jalmi anu bade menyambut Dajjal. Alhamdulillah ini mudah-mudahan urang mah upami kajamanan teh mah papendak sareng Dajjal urang tiasa menopangna dunya tapi tiasa menghindar. Tong dicakatan mah si Dajjal. Pamikeun si Dajjal aya nyamperkeun ka urang, kita nyanak sungai dua, aya sungai api sareng sungai air. Urang kedah milih anu sungai api. Kami milih sungai air eta sanyana neraka. Tapi upami milih sungai air eta sungai api sanyana eta surga. Kurang ngabahas tentang eta we Imam Mahdi. Bismillahirrahmanirrahim. Surat An-Nur ayat 54 ayat 55. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus shalihat. Allah telah menjanjikan kepada orang-orang di antara kamu yang beriman dan yang mengerjakan amal soleh. Apa janji Allah? La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim. Nyaeta janji Allah teh bakal masihkeun sistem kekhilafahan, sistem kekhalifahan ka jalmi-jalmi saatos mengalami 5 fase di dunia. Layak taklifanah ini janji Allah, kami janji Allah berarti nyata. Anu percaya karena Al-Quran bakal yakin yang orang bakal ngalangkungan
eta fase masa kekhalifahan atau kekhilafahan. Ayeuna dipikasieun kurang sadayana. Dipikasieun upamana aya anu ngagembor-gembor sistem khilafah. Saladieu. Mata upamana aya nu ngagembor-gembor sistem khilafah ayeuna mah ditarewakan. Anu menggaungkan lafaz la ilaha illallah ditarewakan. Padahal ieu paratus nyata dina Al-Qur'an. La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladina min qablihim. Allah bakal negapkeun deui sistem kekhilafahan di muka bumi seperti kekhilafahan pada masa-masa sebelum Islam hancur. Kapungkurkan periode pertama, periode Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Upami aya perbedaan pendapat ka mana Bu? Lumpat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaman Rasul sadayana. Janten teh aya perbedaan. Bagi di mana-mana aya perbedaan lumpat ka Rasul. Nah, sok aya teh perselisihan waktu Rasul aya Bu. Di antawis khalifah anu opat wae parantos berbeda pendapat. Terus aya perbedaan-perbedaan. Hiji waktos aya seorang sahabat pasea sareng istrina. Terus ngaluarkeun kata-kata anu mata ngahalangan karena perbuatan ngahiji antawis suami sareng istri ilahin saatna di kabatas waktuna ilahin kuring moal sare jeung anjeun ilahin nepi ka batas waktu. Nah atos pas larda berenang terus aya sadintenanya dua dintenna menadina suami istri ku berenang ungkap deui suami ka istrina da prayogi dua nana salalada anjeun kamari nalika berpasea jeung kami ngucapkeun kata-kata moal mempergauli kami ilahin sampai batas waktu arihin cenah naon artina nah henteu saminggu nah henteu sabulan nah henteu satahun atau henteu sakumaha taroskeun we cenah tu ka Rasulullah ai saur eta sahabat teh cenah ai Rasulullah ieu patut dan era cenah tos pasea rek ayeuna baikan rek naroskeun ka Rasul isin berenang naroskeun anu kitu atuh cenah da sahabat-sahabat naoge khulafaur rasyidin da sahabat-sahabat anu konseketan ka Rasul tadi cenah palinter saur istrina teh taroskeun we ai sahin teh sakumaha upami ka Rasul isin mah naroskeun dongkap ka Sayyidina Ali ditaroskeun wahai Ali sahin cenah sabaraha saur Ali 40 tahun aduh eta salakina 40 tahun geus we cerai ya teman kitu mah 40 tahun mah tapi untung manehanana ngagaduhan kene iman anu kiat ka Allah Subhanahu wa taala cenah da sahabat teh lain hiji ukur ali ngumpul aya keneh anu sejeuna dongkap ka sahabat Utsman nyarios yen sahin teh satahun bingung ka anjeunna jadi nafsu baisina teh teu aya sanayeuna mangan bingung we ieu teh sahabat teh dipikat cinta ku Allah duanana tapi naha ngaartikeun hin wae geus beda nu hiji 40 tahun anu hiji satahun ngan ngagaduhan keneh kaimanan cenah aya keneh anu pinter teh dongkap deui ka Umar bin Khattab nyarios ka Umar bin Khattab sakumaha aya sahin saur Umar bin Khattab 40 poe cenah ieu mah daringan ngan beuki bingung keneh namana anu kudu dicapat cenah hiji 40
tahun, anu hiji satahun, anu hiji 40 dongkap deui ka Abu Bakar. Saur Abu Bakar sahin mah sapoe sapeuting. Ayo mah henteng dari saya 3 poe dan seneng pas saya teh anu ieu we. Tapi eta ngagaduhan keneh kaimanan. Akhirna dongkap ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, abdi teu ngagaduhan problem, abdi pasea sareng pun bojo, abdi ngaluarkeun kata-kata moal mempergauli pun bojo salami sahin, tapi abdi bodoh karena pengetahuan, abdi naros ka sahabat-sahabat Rasul. Tapi mana eta sahabat-sahabat Rasul ngabingungkeun ka abdi. Ngabingungkeun kumaha? Saur Sayyidina Ali sahin teh 40 tahun, saur ieu sakieu. Mana atuh ya Rasul anu laras? Saur Rasul sadayana laras. Margi sadayana aya dina Al-Qur'an. Hin anu nyebutkeun 40 tahun kami diangkat ku Allah Subhanahu wa taala eta ti kawit 40 tahun. Hin anu nyebutkeun satahun eta hin ilahin nepi kana waktuna dipake dina ayat Al-Qur'an jalmi anu panen, anu bercocok tanam, anu ngebon eta name kaambil hasilna satahun, namun ke satahun pek kaluarkeun zakatna. Anu 40 tahun aya dalilna dina Al-Qur'an, anu sehari semalam aya eta sadayana hin sami. Mana we atuh cenah pilih anu pan mudahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untung cenah abdi naraskeun berarti ilmu. Sadayana dan pengetahuan. Jadi perbedaan pendapat teh rahmati Allah ngajantenkeun terbuka ilmu pengetahuan. Jadi anu urang dikatakan teh sahin teh sapeuting we unggul atawa hin teh mung 40 tahun we unggul. Tapi hin didinya variatif tergantung kumaha alur bahasa di pangkerna gitu kan. Alur bahasa di pangkerna. Eta janten ngawitan Rasulullah SAW aya perbedaan pendapat, mung teu mengerucut atau teu menyebar margi di mana-mana aya perbedaan langsung ka Rasulullah SAW ditangani sadayana aman. Fase anu kadua zaman Khulafaur Rasyidin. Nah disebut Khulafaur Rasyidin margi khilafah anu kengeng petunjuk ti Allah Subhanahu wa taala. Aya 4 anu masyhur nyebutnya masyhur, Khalifah Abu Bakar, Khalifah Umar bin Khattab, Abu Bakar di ngagaduhan gelar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq. Margi anu ngawitan ngalareskeun kana peristiwana Isra Mi'raj. Nalika anu sanes mah bohong amat cenah nya bisa kitu. Tapi Abu Bakar As-Siddiq anu pampayuna nyebatkeun sadaq daya Muhammad. Anu kadua Khalifah Umar baru Umar ieu nya. Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ngagaduhan gelar Al-Faruq. Naon Al-Faruq teh? Anu ngabentenkeun antawis anu hak sareng anu batil. Umar makan lamun ieu bener terus bener. Teu tiasa remeng-remeng. Atau saya uang kayaan kieu mah urang kieu kan gitu. Itu biasa Umar malah mencek anu salah, cek bener. Terus Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ngagaduhan gelar Dzunurain. Naon Dzunurain teh Bu? Dzunurain teh anu ngagaduhan 2 cahaya. Cahaya naon margi Utsman bin Affan memperistri putra Rasulullah SAW 2. Sanes sawatos ieu mah atos anu ageuna pupus teras silun kalanjang karaina. Upami menikahi kakak beradik secara bersamaan tetap tekengeng tidak boleh. Tapi upami itu santunkeun enggak. Jantan Utsman bin Affan ngagaduhan istri ka putri Rasul kadua. 2 istri Rasul ditikah ku anjeunna. Saetos Siti nu kahiji pupus teras nikah deui sareng ka putrana anu sanesna. Anu katilu anu kaopat Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib
ngagaduhan gelar Asadullah. Asadullah kan singana Allah. Tabarido Rabbul Rasidin sami di mana-mana aya perbedaan pendapat kita kalau sadayana khalifah dibikin khalifah sehingga henteu seueur perbedaan di antawis mereka. Ada perbedaan aya wae dan nabi jalmi salami otak jalmi atalapi di bumi dieu di kuning gitu nya kuratusan jalmi pasti berbeda ibu-ibu we di dieu pawi-pawi ditaros ibu saur ibu naon ari namina keluarga pasti da bara-bara benten warna saur ibu ieu mah keluarga teh ieu ibu ieu mah kieu pasti bakal benten-benten hiji otak jalmi hiji pemikiran jalmi bakal benten-benten pami ditaros hiji masalah pasti perbedaan pasti di antara ibu-ibu aya anu nyarios keluarga teh nyaeta hal anu paling penting bisa gini aya deui anu bakal nyarios keluarga teh nyaeta sekumpulan orang-orang yang saya cintai misalkan aksur pasti akan berbeda-beda naon paralan keluarga tak upami tos beda-beda pendapat itu dibumitkeun deui ka aslina sumberna dina Al-Qur'an sareng hadis anu ditangani ulama-ulama kapungkur Rasulullah SAW langsung teras Rasidin di khulafa Rasidin fase ketiga masa kekhalifahan berlangsung salami hampir 1000 tahunan paling tentunya dugi ka tahun 1250 Masehi eta masa kekhalifahan Khalifah Bani Umayyah, Khalifah Bani Abbasiyah dan Khalifah Utsmaniyah. Terus masa kekhalifahan runtuh digentos ke masa kerajaan, masa republik, masa sakusa ayeuna urang bermacam-macam. Tayeuna urang aya dina fase kaopat. Fase setelah masa kekhalifahan. Aya dina ujung tanduk. Tanda kiamat parantos terus sararaket tanda kiamat. Di antara tanda kiamat turunna Imam Mahdi, turunna Dajjal, turunna Yajuj Majuj, turunna Nabi Isa. Kita terus sararaket terus sararaket. Tanda-tandana terus katingal. Di fase kaopat ieu masa fitnah. Saudara difitnah. Anu leres dilepatkeun. Anu lepat dilereskeun. Masa fitnah. Seueur masa-masa fitnah. Upami masa fitnah berakhir, mungkin ku Allah bakal diuwikeun deui kana masa khilafah Islam jaya deui. Di mana terangna tina Al-Qur'an surat An-Nur ayat 55 bahwa Allah bakal la yastakhlifannahu fil ardi kama yastakhlafal ladina min qablihim bakal ngawikeun deui kana sistem kehilafahan sapertos kehilafahan pada masa khulafaur rasyidin. Uji deui mungkin orang bakal dina naungan Islam. Insyaallah kajamanan mungkin mudah-mudahan kajamanan upami parantos kajamanan panginten siap-siap we terakhir materialnya punya. Masa kehilafahan akan berlangsung selama 9 tahun. Hari urang mah da parantos kolot. Juga kajamanan semua, mudah-mudahan kajamanan mun anu dikhawatirkeun putra-putri urang, keturunan urang, mudah-mudahan dikiatkeun iman sareng Islamna ku Allah Subhanahu wa taala. Babetkeun we ka pesantren gede-gede teh atawa didik ku agama supados urang di mana-mana dongkap dajjal laknatullah henteu terbawa ku pengaruh-pengaruh dajjal. Dajjal teh bakal turun lamina mung samingon tapi anu samingon
eta teh Bu karaosna nu sadinten sapertos sataun, anu dinten kadua sapertos sasasi, anu dinten katiluna sapertos saningon sadinten teh. Anu dinten katiluna normal soalna beresan dugi ka lungsur Nabi Isa ke diaplikalakeun ku Nabi Isa. Eta dajjal teh sok sanaos kiat imanna lamun ibu ngaraos abi mah da kuat iman rek nyamperkeun dajjal sedot keimanan urang dajjal. Hati-hati tong nyaketan dajjal, mun dajjal dongkap atau dajjal datang siranatullah mending nyumput cicing bari ngaos Al-Qur'an. Urang ngapalkeun Al-Kahfi buyuan. Wapi bade dites ibu ke sasimpayun. Saha di dieu koordinatorna sok di grup. Urang ngapalkeun surat Al-Kahfi. Oke dites ibu sasimpayun tos apal sabaraha ayat ewang surat Al-Kahfi minimal 10 ayatna we ayat pertama. Tapi maksimal sadayana. Urang ngapalkeun saayat-saayatna. Ya sasimpayun ibu tos apal sabaraha ayat sator. Ibu dari taros deui. Sasimpayun tos apal sabaraha ayat surat Al-Kahfi. Nah surat Al-Kahfi make kedah hafal. Margi anu bakal ngalindungan urang anu tiasa nemrag kana sihirna dajjal di surat Al-Kahfi. Upami urang apal surat Al-Kahfi aya dajjal dinaoskeun eta surat Al-Kahfi, maka eta surat Al-Kahfi bakal ngalindungan ka urang berupa cahaya sinar siga sinar dina badan urang. Di mana-mana si dajjal datang teh bakal ditembak ku sinar anu aya di badan urang. Jadi si dajjal langsung mau ninggalin urang, jadi ninggalin teh sinar we mau ninggalin jamu. Urang hafalkeun surat Al-Kahfi namanya sasarana. Oke, abdi ge tes 2000 geus hafalkeun sambil tanda hafalkeun. Ai dia unggal Jumaan tapi hari apal mah duka gitu nyampunya. Hari di apal mah apalkeun anak kumaha sering ngaoskeun kan eta terus apal geus apa kan eta suabuh minimal bau heula sering maca surat Al-Kahfi atau suabuh terus apalkeun sakedik diapalkeun mah teu udah seueur sakedik mangga saayat sadinten terus ayat eta diulang-ulang. Tapi upami tos 40 kalina insyaallah mah hirap. Sapertos Al-Fatihah panjang atau pendek? Ya ada panjang namanya. Apal teh Al-Fatihah? Apal, nah make apal. Diulang-ulang terus. Janten naon oge anu diulang-ulang mah apal. Urang parantos ngapalkeun Al-Quran misalkan surat Al-A'la pan di mana-mana netapan subuh abdolna ngaos surat Al-A'la misalkan terus apa surat Al-A'la tapi tadi apa dina salat tadi waktu ini punya hilang deui terus apa padahal anabar terus apa tara dianggo hilang surat Al-Fatihah mah dianggo terus surat Al-Kahfi oge upami pas apa terasa diaos bade turun minimal 10 ayat gitu 10 ayat diulang-ulang mah insyaallah bakal hafal karena itu surat Al-Kahfi ya. La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladina min qablihim sapertos kehilafahan anu jami-jami sebelumnya eta khulafaur rasyidin atau kekhalifahan masa kejayaan kerajaan. Wala yumakkinna lahum dinahum alladzi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amanna. Dia Allah sungguh akan menjadikan mereka berkuasa sebagaimana dia menjadikan berkuasa sebelumnya.
Jantan kemah orang Islam anu bakal menguasai deui ibu. Bakal taralulu deui sadayana kaum umat Islam nyata tos lungsurna Imam Mahdi. Kita Imam Mahdi anu dibayatna di payeunan Baitullah Ka'bah. Anu bakal ngayakinkeun yen eta Imam Mahdi teh mung jalmi-jalmi anu mukmin wungkul. Urang mudah-mudahan janten jalmi anu kalebet menyambut kedatangan Imam Mahdi. Anu pertama percanten yen Imam Mahdi bakal aja, Imam Mahdi bakal dibayat di payeunan Ka'bah. Berhingkari. Nah, senang kalau nyakari sudah Al-Quran parantos menyebarkan dan bukan berdasarkan isi anu, tapi di Al-Quran. Tak kedah bersantai. Ini mempengaruhi, sanes mempengaruhi abdi ngawal pesan. Mudah-mudahan di wartosan ku abdi sanes tinu nanaon dicanangna tapi tina Al-Quran. Nah, make ngabahas ieu margi sesuai sareng situasi zaman ayeuna. Ibu-ibu pami abdi ceramahna tentang sholat, tentang ibadah itu parantos talerangnya. Munga dinten bahas ayeuna urang nyarioskeun anu nuju ka payunan ku urang. Anu nuju ka payunan ku urang, mudah-mudahan upami urang nyarioskeun ayat Al-Qur'an tentang eta dengan terbuka gitu. Dajjalnya pasti bakal aya, Imam Mahdi bakal aya, sauresahan aya saur dongeng atau lebih sanes-sanes tapi dina Al-Quran jarang dibahas teh da sanes kebutuhan sadidinten gitu. Memang sanes kebutuhan sadidinten tapi orang kedah terang, mari orang kedah mempersiapkan diri pilih ke halaman. Untuk ke halaman kurang wartosan putra putri pasti eta teh bakal aya Allah bakal neguhkeun karena keimanan iman anu terus aya dina diri urang kalian ridona. Sareng Allah bakal ngarubah sadayana keadaan. Engke mah bakal aman sentosa lamun tos sistem kehilafahan. Ayeuna kan menuju ribut gitu nya. Menuju asa kirang aman. Anu urang mah teu ngiring teu cimpung pangitan biasa-biasa wae. Tapi ayeuna teh Bu bencana-bencana alam di mana-mana nya. Terus kemaksiatan nah bencana alam ku Allah dilusurkeun margi kemaksiatan terus meraja lela. Nah palu ibu dilikuipasi palu kan Gusti Allah teh dibalikeun tanahna sapertos kaum Sodom. Kaum Nabi Lut. Margi di Palu parantos dikukuhkeun LGBT. Allah teu ridho langsung dilikuipasi atau nanti dibalikeun. Ayeuna di Riau terus di daerah-daerah anu sapertos sisi pantai kan kuku-kuku terus sapertos di Bali. Antos Bu di hotel anu aya di Bali. Eta mah dapur garwe. Pameukeut sareng pameukeut di teras teh juga astagfirullahaladzim ngalangkung terisi. Memang didinya teu beragama didinya. Tapi ningali pameukeut jeung pameukeut naudzubillah min dzalik pameukeut sareng pameukeut cium. Nah itu yang mengundang amarah Allah yang sangat besar. Janten di mana-mana teh bencana. Anu tengiringan sami bakal kenging adat di Allah. Nah, da anu sarolena saricing wae. Coba lamun dirobi ujalmi-jalmi anu soleh eta panginten anu ngabeungan jabatan direnkeun dari jabatan perizinanana cabut gitu tanya. Panginten moal terjadi yang seperti itu. Ya mana diantep perusahaan nawe ini sadayana.
Matak di mana-mana. Tan kemah saur Allah Subhanahu wa taala saatosna aya Imam Mahdi sadaya dirombak dunia rebu janten milik umat Islam bakal aman sareng sentosa. Ibu aos di bumi lenyepan deui surat An-Nur ayat 55. Mangga Bu dilenyepan terus ya ayat Al-Qur'an teh disesuaikan sareng kaayaan ayeuna lenyepan. Margi sanes tina cerita, sanes tina hikayat, sanes tina dongeng sebelum tidur. Ieu mah tina Al-Qur'an. Upami urang iman kana Al-Qur'an, yakin kana Al-Qur'an, pasti ku Allah bakal dikasihan naon keterbukaan pokoknya gitu. Sareng moal aya anu mempersekutukan, moal aya anu musyrik, bukan mah moal aya anu musyrik deui ka Allah, moal aya anu ngangken Tuhan tilu, moal aya anu ngangken ibadah teh kedah aya juntrungna sakeros patung, moal ya moal aya mempersekutukan Allah. Bakal ibadah sesuai sareng petunjuk tina Al-Qur'an sareng hadis. Sadayana uing deui ka Allah Subhanahu wa taala. Tetapi barang siapa yang tetap kafir setelah itu, maka mereka itulah orang-orang yang fasik. Tapi pangitan hari anu kafir mah aya deui ngan kieu mah bakal moal aya munafik teh lantaran Bu. Janten upami nu kafir pisah ti orang kafir, anu muslim. Nah, di mana-mana aya perbedaan di antawis urang ulah dijantenkeun perbedaan eta teh ngajantenkeun urang renggang, tapi kedah dijantenkeun hikmah dina sagala rupina magi sadayana ti Allah Subhanahu wa taala. Allah nurunkeun Al-Qur'an berbeda-beda dina pengertianna sami tapi penafsiranana beda. Makanya ayat tafsir Al-Qur'an teh ku ayat sareng ayat yang ditafsirkeun ku ayat sareng hadis gitu. Itu supados jalmi-jalmi berpikir sadayana. Di antara ibu-ibu ayeuna nu hadir di dieu aya nu sami teu? Aya nu sami ibunya. Aya nu sami gelut ngungkul aya. Aya nu sami kurus ngungkul aya gitu nya. Aya nu sami mancung ngungkul aya, nu sami pegeng ngungkul aya. Jadi yang sami anu ngumpul tapi wajah nama teh aya anu sami. Sadayana ku Allah didamel benten. Kawana kau menunjukkan bahwa Allah mah kuasa beri ngadamel anu kumaha wae oge. Ta Allah ngajantenkeun perbedaan di antara urang nah hati warang parasea kana pisanes. Sanes. Anu pendek jeung nu jangkung papasean teu biasa berteman pasupados ngahiji sadaya litafarroku lita'arofu. Jadi dina Allah ngajantenkeun teh nyiptakeun teh sanes litafarroku tapi lita'arofu supaya saling kenal mengenal, supaya saling muhasabah diri, saling mentadaburi diri gitu. Ya Allah, kuasana Allah nyiptakeun anu ieu, nyiptakeun anu kitu, nyiptakeun anu kitu. Sawan-awana jalmi tetep aya anu mika resep dunya. Saruge urang cek batur goreng patut, misalnya cek urang mah kasih. Gitu kan. Urang oge cek batur mah beureunan goreng patut cek salaki urang mah seksi. Jadi gitu perbedaan-perbedaan. Saawan-awana oge lamun iman ka Allah Subhanahu wa taala mah janten sae. Waya hikayat tapi nanti jam 11. Sarubu. Aya hikayat hiji bios jadi hikayat. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya hiji kulit hitam Bu. Namina Sa'ad bin Sulaim. Eta Sa'ad bin Sulaim teh awon teu kabayang Bu kulit hideung geus terang siga arang lamai kadeplik sok ieu ninggal pernah ninggalkeun dina gambar
lambai kedeplik. Lambai agung liburan kedeplik sok ayahnya kita mengiriman WA dina ieu tawa dina Facebook sok aya geuningan wajah nanti seperti itu ketika bayar. Tah eta beriman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dongkap eta jalmi teh ka Rasul. Wahai Rasul, abdi paratos iman ka anjeun salami genep sasi. Tapi abdi teh gadung ngakahoyong nyaeta cenah hoyong ngagaduhan istri. Tapi abdi teh ditolak wae. Ku anu tebih di dieu, ku anu caket ditolak wae cenah. Nah cenah haika jalmi sapertos abdi anu goreng dieu bakal lobet ka surga moal apa cenah di surga teh bidadarina garilis. Tomboro oge bidadari surga, bidadari dunia oge aralim ka abdi teh cenah. Tasawur Sa'ad bin Sulaim. Abdi tos iman ka Rasul cik cenah ku Rasul jelaskeun ka abdi. Nah abdi bakal kaya bidadari moal. Kayak di surga bidadari teh dina cerita dina Al-Qur'an dina surat Al-Waqiah lupa. Wah geulisnya upami bidadari nyiduh ayeuna ka laut ku atuh salaut kayak bakal harum ku ciduk mungkul. Kumaha geulisna eta bidadari. Bakal seuneu sore ta saat abdi meureun da goreng pakut sana kulit oge hideung sareng kiwir kadeplik moal mungkin meunang bidadari. Ayeuna oge istri-istri teh cenah ku abdi di Pinang teh aralim, bapakna oge teh satarujun dan dengan wajah abdi bikasieun saur eta saat. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya Yasir teh cenah di dieu. Aya Yasir teh hiji sahabat ngagaduhan putra istri anu geulis sareng saleh. Teu aya cenah. Anjeun apal imahna jiddah tangkal Yasir saur Rasul. Kami nikahkeun anjeun jeung putri Yasir saur eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Sa'ad. Eta Sa'ad angkat ke bumina Yasir ketukna assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yasir ngaraos bingan lagi aya sara urang Arab umureun anu bade minang ka anak abdi teh urang Arab. Ai pas ditinggal wajahna hideung sareng namanya kedeplik. Wahai Yasir, abdi kenging amanah ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen abdi tos ditikahkeun sareng putri anjeun. Pidian abdi nepangan putri anjeun. Eta Yasir nguping gitu amak nu aya tuh akan dijablokeun pantona hayang cenah boga minantu kanu model kitu sareng Yasir. Mung putrina eta Yasir anu nami Atiqah putri anu salehah. Saur eta putri Yasir teh anu namina Atiqah, wahai ayahku sateu acan Allah sareng Rasul murka ka anjeun susul deui eta jalmi anu tadi ka dieu. Margi abdi tos ditikahkeun ku Rasulullah. Upami bapa nolak berarti bapak nolak karena anu tos digariskeun ku Allah sareng Rasul. Nah, saur eta istri yang murah kaya dia anu saleh. Abdi ridho cenah ditikah ku anjeunna. Margi abdi ditikahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon wae anu tos digariskeun ka abdi ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdi bakal nampi. Eta saur barangkali anu saleh. Yasir nome sada angkat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teras anjeunna nyarios nyuhunkeun ampun ka Allah sareng ka Rasulna. Yen Sa'ad teh sami makhluk Allah, yen Sa'ad teh ciptaan Allah ditampi cenah sebagai menantu abdi. Teras Rasul nikahkeun Sa'ad ka putra Yasir teh didinya diwalian ku Yasir. Terus dinikahkeun mas kawinna 400 dirham. Di mana cenah? Eta 400 dinar. Di mana cenah mas kawinna? Nyuhunkeun ngadadak. Eta nyuhunkeun ka Utsman bin Affan 200 dinar. Terus ka Sayyidina Ali 200 dinar. Kenging 400 dinar anjeunna angkat ka pasar bade meser perlengkapan mas kawin. Tapi di pasar bu name bade meser peralatan aku
saking aya sayup-sayup serupan berjihad di jalan Allah nyaeta aya serangan ti kaum kafir Quraisy. Sahan berubah haluan kawin nama badai meser perlengkapan kanggo mas kawin teh nya anjeunna pakai apios cenah nama bade di sangeun ka Allah Subhanahu wa taala abdi bade berjihad di jalan Allah malah dipesankeun kuda sareng pedang. Mas kawin cenah ka istri abdi nyaeta kuda sareng pedang abdi bari mas kawinan ku berupa jihad abdi seorang syuhada. Anjeunna teu janten meser perlengkapan kanggo mas kawin istrina malah dipesankeun kana kuda perang sareng pedang. Satus itu lumpat ka medan perang, angkat perang. Istrina nu namanya ditikah, teu kabujeng kadongkapan Yasir. Lagi perang heula. Saatosna peperangan Yasir dibunuh ku kain kafir Quraisy. Tapi Yasir paratus membunuh beberapa kafir Quraisy, anjeunna jihad di jalan Allah karena cinta Allah sareng cinta ka Rasul sareng hoyong menegakkan agama Allah nyaeta Islam. Sahabat pesan wahai Rasulullah, Yasir parantos gugur di medan perang. Rasulullah nyaketan kaita Yasir anu terjatuh dina kuda perang teh terus dicanak di pangkalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selamat jalan Yasir. Tapi Rasul nangis terus Rasul gumujeng. Sahabat anu sanes gumujeng bari ngabalieur kitu nya. Sahabat anu sanes heran, naha cenah Rasul? Hiji anjeun nangis, kadua gumujeng, katilu ngabalieur. Nah aya naon anu katinggal ku Rasul? Kuring nangis karena haru karena perjuangan sareng karena semangatna Yasir dina membela agama Allah ayeuna berada syukur. Anu kadua kuring ngarasa bungah tersenyum margi Yasir disambut ku bidadari Allah anu cantik, anu garis, bidadari lagi sareng hiji di rumah bidadari disambut ku para bidadari di taman surga, di taman Al-Kautsar saur Rasulullah SAW. Nah cenah kuring ngabalieur margi aya hiji bidadari anu gaunna tersingkap. Teunteu Rasul ngaros isin pangintennya gaun eta bidadari teh tersingkap jeung ping-pingna katinggal gitu. Bitisna katinggal ku Rasul, mata Rasul ngabalieur. Tah Yasir sok sanaos kedeplik hideung tapi atos maut komo aya dina jalan Allah mah disambut ku bidadari-bidadari. Teu geuleun Ibu. Nah oge sami engke pangintennya mun aya bidadara ge mah aya pangeran-pangeran cinta. Mudah-mudahan urang engke disambut ku pangeran-pangeran surga. Mun pangeran-pangeran surgana pimpinanana sareng urang upami dugikeun ka akhir zaman. Sareng urang pimpinanana pangeran-pangeran anu sanes. Amin ya rabbal alamin. Eta panginten ku obrolan dina dinten ieu mudah-mudahan aya manfaatna bisa diberkati mudah-mudahan sadayana anu intina mah urang ngaguar ayat-ayat suci Al-Qur'an sok sanaos ayat per ayat anu kawita urang keterang mudah-mudahan janten terang yang dina ayat Al-Qur'an teh anu dibahas mung sanes masalah fikih ngumpul sanes masalah akhlak ngumpul tapi semua aspek kehidupan dibahas di dalam Al-Qur'an. Tan kemah urang buar deui naon deui kita tak asal dibuarnya supaya surangna langsung terbuka kana ayat-ayat suci Al-Qur'an. Anu letak nama tina cari nanti anu geus nanti Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Maha Pengasih